Bismillahirrahmanirrahim. Urang ngaji angkoin Allah teh kasipatan kusipat nu wajib 20. Sifat anu melekat moal nyingcat tidak Allah qaimatun bizatihi ta'ala. Allah teu dikawitan ku teu kawasa, oge Allah moal eureun tina gaduh kersa. Sifat irodat, irodat di Allah, Allah teu pernah teu irodat. Beda urang mah beger dimimitian ku teu beger. Urang mah dahar sangu dimimitian teu dahar sangu. Urang mah boga kahayang memeh nama teu jadi kahayang. Lalaki budak leutik pangih jeung awewe biasa. Tapi urang geus gede lalaki pangih jeung awewe jadi luar biasa. Hartina dimimitian ku teu boga kahayang. Allah teu pernah teu boga kahayang. Qadimatun la awwala. Qaimatun bahwa moal pernah Allah tegaduh kersa. Beda jeung manusia geus kolot nu asalna resep ulin jadi teu resep ulin. Keur pamudana resep aprak-aprakan kemudian tambah umur jadi betah cicing. Allah qaimatun moal ditungtungan Allah teu ngagaduhan kersa. Jadi kersana Allah sifat qadimah qaimah bizatihi ta'ala. Naon harti irodat? Harti irodat Allah teu aya nu maksa, tur teu aya panca kaki, teu aya logika, teu aya perhitungan di mana Allah kersa ngayakeun pasti aya, di mana Allah teu ngersakeun ayana pasti moal aya. Aya na sesuatu lain karena ada dorongan anu sejen, tapi aya na Allah we ngersakeun aya. Teu aya na sesuatu lain kupedah Allah teu mampu, tapi Allah teu ngersakeun perkara nu eueuh jadi aya. Maka kulantaran Allah irodat melakukan dua sisi antara ya dan tidak, ngelakukan ayak jeng eueuh, maka kabeh makhluk moal leupas tina irodatna Allah. Naon makhluk moal leupas tina irodatna Allah? Jauh teuing makhluk mah, urang moal leupas tina irodatna Allah. Hartina bisa nu aya jadi eueuh, bisa nu eueuh diayakeun ku Allah. Bisa nu aya Allah kersa jadi eueuh, nu aya jadi teu aya. Atawa anu teu aya Allah ngersakeun kudu aya pasti jadi aya. Gering
aya cager eueuh. Allah irodat digantikeun gering dicokot cager dibikin. Sareng teu kedah aya anu protes. Nanaonan Allah make ngayakeun jeung make ngeueuhkeun. Naon pantesna, naon posisina jeung naon kedudukanana nu teu memiliki, nu teu apal naon-naon tiba-tiba protes ka dubogana. Si A boga motor, si A anu ngamodifikasi motor, si B teu wawuh acan ka si A, si B teu pernah mantuan meuli. Tiba-tiba si A ngomekeun motor, si B nyarekan, ari maneh nanaonan eta motor make dirobah-robah, naon hakna? Make protes, motor-motor aing nu meuli aing rek dukumaha kumaha ge kumaha aing, teu aya hak maneh protes, nu boga anak lain milu meuli ge henteu. Kitu deui urang rek protes ka Allah. Nah Allah kunaon tidak cager mere gering. Nah kunaon Allah tidak gering mere cager. Nah kunaon Allah tidak untung jadi mere rugi. Nah kunaon Allah tidak rugi jadi mere untung. Teu aya manusa urang protes karena perubahan-perubahan anu diayakeun atas dasar irodatna Allah. Lamun protes nanaonan atuh Allah ka aing make nyieun gering. Oh berarti can ngaji kana sifat irodatna Allah. Nanaonan atuhnya Allah make mereka nyeri. Oh berarti can ngaji can ngarti kana irodatna Allah. Danu ngarti kana irodatna Allah tajalli bisipati irodatillah, mual protes, mual loba bertanya, mual arek nolak, naon sababna? Sabab urang mual leuwih tahta masyiatillah diantara dua pilihan Allah anu berkebalikan, cager gering, benghar miskin, pintar bodoh, ningrat rakyat, hina mulia. Allah ngatur antara dua sisi nu berbeda. Tak lamun urang mukmin manggih perubahan karena diri gawat ngarti, oh ieu teh Allah nu kasipatan ku sifat irodat, boleh saja terjadi. Naon margina? Margi teu aya anu pasti, sadayana di bawah kehendak Gusti Allah. Nah, nu jadi persoalan adalah dua sisi anu berbeda ieu antara diri mulia mungguh Allah jeung hina mungguh Allah. Antara diri bisa ngalaksanakeun ajaran agama jeung teu bisa ngalaksanakeun ajaran agama. Antara imakan iman semakin menguat atawa iman semakin pareum. Anu perlu diwaspadai ku urang, nah paeh urang rek mawa iman Islam atawa paeh rek mawa kufur, naudzubillah min dzalik. Teu aya nu terang. Iya sayudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid. Jadi urang teh ulah santai. Ulah lenggang kangku. Sabab dihadapkeun kana dua persoalan. Mungkin persoalan datang sesuai jeung harapan, mungkin perkara datang nu teu sesuai jeung harapan. Perubahan-perubahanana itu merupakan wujud irodat dasaha Allah. Nah, kekhawatiran jang urang tidak irodatna Allah adalah
wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mi HP ulah akhir hayat iman Islam teu kabawa. Ulah nepikakeun hirup teu bisa ngalaksanakeun ajaran agama anu bener. Ulah nepikakeun perjalanan hirup urang mendulang laku lampah pinarakaeun. Ulah lepi ka terjadi ka urang sombong ujug bria takabur dina hate. Sadayana teu aya nu tiasa menolak. La mani'a lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita. Bisa wae nu mulia terjun ka handap jadi jalma nu hina. Sabalikna nu hina bisa cepat begitu jadi mulia. Bisa wae nu miskin jadi beunghar atawa sabalikna nu beunghar jadi miskin. Bisa saja nu asalna rakyat biasa jadi gede komarana. Sabalikna bisa nu boga gede komarana ragrag kahandap jadi jelema anu hina. Nah, kekhawatiran urang adalah kulantaran dihadapkan karena dua sisi urang, tur dua-duana teu aya jarak. Teu aya jarak. Jadi jelma hade jadi jelma goreng teu aya jarak, teu aya. Lamun jadi jelma goreng kahalang ku pedah bapakna jelma hade, kunaon kan an jadi goreng padahal bapakna adalah utusan Allah. Lamun hade ku pedah salaki hade kunaun atuh pamajikan Nabi Lut padahal Nabi Lut adalah utusan Allah. Lamun hade ku pedah aya dulur anu hade kunaun atuh paman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam padahal alona sorangan utusan Allah. Teu aya panca kaki, teu aya logika, tidak ada kekuatan politik, kekuatan kekuasaan, kekuatan ekonomi, kekuatan senjata anu bisa menolak irodat dasaha Allah. Soeharto kurang kumaha paeh we. Soekarno dilulukeun tidak bisa menolak Azrail. Sokomo urang hayang tetap jadi jelema menangkan diirodatkan ku Allah jadi jalma benar belum tentu. Jeung teu aya modal upaya orang supaya Allah teu melakukan perubahan ka diri jadi jelema anu naon nu tetap benar teu aya. Selangkah Allah arah surga, selangkah itu pula arah neraka. Salengkah ka surga, salengkah ka neraka. Saipis kulit ari kana surga, saipis kulit ari oge kana neraka. Sadetik napas jalma ka surga, sadetik napas eta juga jelma kana neraka. Kusabab kitu nu paling penting jang pikiran urang mah eta. La tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. La tuzigh qulubana, ya Allah, ulah dicandak deui ba'da id hadaitana, sabada Gusti maparin iman ka abdi sadaya, sabada Gusti maparin Islam ka abdi. La tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wahab lana min ladunka rahmah, abdi nyuhunkeun kadampal Gusti. Min ladunka, abdi nyuhunkeun kadampal Gusti, lain pedah abdi pantes dibere. Abdi nyuhunkeun kadampal Gusti, lain abdi layak jadi manusia di papari. Tapi abdi nyuhunkeun kadampal Gusti, min ladunka rahmah,
sabab Gusti anu tukang maparin. Abdi nyuhunkeun lain peda abdi pantes dibere, tapi abdi nyuhunkeun ka Gusti, kupeda Gusti tukang barang bere. Abdi hoyong dipaparin ku dampal Gusti, lain abdi pantes jeung layak dipaparin, tapi Gusti antal wahab, Gusti anu tukang maparin. Salah satu koridor adalah Allah ngadawuh, inna rahmati qaribun alal muhsinin. Nya aing mampu maneh dina Islam jadi kafir, aing mampu maneh tina kafir jadi Islam, aing irodat bisa nu beunghar jadi miskin, bisa nu miskin jadi beunghar, ku irodat aing nu luhur bisa jadi handap, nu handap bisa jadi luhur. Tapi sabadaning kitu, inna rahmati qaribun alal muslimin, sing saha anu hayang tetep prenggenek iman, tetep prenggenek Islam, tetap dina pikirna adalah keyakinan keimanan, dina rasana adalah kebesaran ilahiyah, qaribun alal muslimin, sangat identik jeung jelema pelaku mujahadatun nafsi, merangan hawa nafsu pikeun melakukan sebuah kebaikan, ngalawan tunduh, ngalawan teu purun, ngalawan teu boga bekel, ngalawan galakna babaturan, ngalawan sulitna ilmu, ngalawan teu betah, ngalawan sagala konfrontatif, adu jotos langsung, pikeun terbentuk diri sampurna ngalaksanakeun perintah Allah. Tah jalma nu kitu anu memang Allah irodat, tapi Allah mere janji jang jalma nu muhsinin selalu akan mendapatkan posisi yang baik. Jadi tekun diubar-ubar, tekun dipikir. Sukses besar ulah aprak-aprakan mapai jalan jauh teuing. Sukses besar ulah beli mahal-mahal tingku duit lebar. Sukses besar hanya kepatuhan, ketaatan terhadap perintah-perintah Allah, kepatuhan, ketaatan menghindar naun dicari ku Allah. Inna rahmati qaribun alal muhsinin. Mudah-mudahan ieu nasehat sing jadi nasehat khusus kadu ngobrolna jang urang sararea. Cekap. Ayo urang sasarengan. Ngasupkeun diri, ngasupkeun dohir, ngasupkeun batin. Urang ngiring riyadhah. Nalah mandar barokah riyadhah Allah maparin sagala hal anu manfaat bikin urang. Urang tambah-tambah kahadean hirup di alam dunia. Oge kuberkahna riyadhah. Mudah-mudahan urang berharap iman urang ningkat. Anu ngarasakeun Allahna aya. Tembus kana leungeun teu wani maksiat. Tembus kana suku teu wani maksiat, tembus kana letah jeung kana ceuli teu wani maksiat. Sanajan kamampuan urangan ukur bisa ngarepehkeun letah tina ngomong jeung jelema, eta urang dipake ku urang. Nu mampu ngan ukur cicing awak, urang manfaatkeun cicingkeun awak. Nu mampu jeng hati jeng pikir, hayu urang babarengan. Sodakoh jariah 2.346.000. Jazakumullah hasanal jaza, Gusti uningan. Naon aya dina emutan jeng keyakinan aranjeun.
sadayana ta'diman ikroman wa may yu'adzib sa'irallah fa innaha min taqwal qulub. Aranjeuna ya Allah nu takwa kadampal Gusti tampi sodakoh jariah ti aranjeuna. Gusti nu tukang nampi, Gusti nu janji bade nampi, bahkan Gusti janji bade ngagentosan kudu langkung sae gentosan aranjeuna ya Allah. Nu teu daramang urang doakeun ku urang sadayana, teu damang awakna, teu damang hatena, teu damang pikirna, teu damang laku lampahna. Nu dohirna sesep napas, nu dohirna sagala karasa nyeri, anu dohirna linglung. Naon bae urang doakeun kalayan barokah riyadhah, mudah-mudahan Allah maparin kasobaran, katabahan ka aranjeuna nandangan derita jeung panyawatna. Kami kembang pimaonteun ya Allah, jantenkeun jalmi anu husnul khatimah, kauninga manfaat sehat saenggalna paparin sehat wal afiah. Pasantren di mana be ayana, mudah-mudahan jadi pilihan ajaran didikan jang kaum muslimin muslimat. Pikeun bener akoin tekad, bener fikih, bener ibadah. Pasantren anu ngajarkeunan, khusus pasantren Miftahul Huda. Doakeun kiai-kiaina sing jadi ahli ibadah, sing jadi ahli masjid, sing jadi ahli ilmu. Ulah ukur ngawuru kungkul santri-santrina aranjeun dibere akhlakul karimah, dibere rasa rumasa, dibere rasa rumasa ku Allah. Ogi dipaparin ilmu anu maslahat, ilmu anu manfaat. Umat muslimin di mana bae ayana doakeun, mudah-mudahan menang panang tayungan ti Allah Subhanahu wa taala. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته الكرام، نسألك اللهم بمعجزاته وبكرماتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى الله جميع الأنبياء والمرسلين وأوليائك المقربين، نسألك اللهم بمعجزاتهم وبكرماتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ثم إلى أرواح مؤلف مشايخنا ومشايخ مشايخنا ومؤلف الكتب التي تعلمنا وعلمنا ونفاتهم نسألك اللهم ببركة علومهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى والمجاهدين والمجاهدات والمهاجرين والأنصار والواقفين وفي قبل قام الدين جزاهم أحسن الجزاء تقبل منهم عملهم غفرانهم سيأتيهم واجعل ذريته من إبانك الصالحين. نسألك اللهم ببركة عمارهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا خصوصا إلى روحي. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. نسألك اللهم ببركاتهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله. الحمد لله ولا
Ya Allah, Gusti Nu Maha Iroda, nasib abdi di antara dua nu berbeda. Ya Allah, ulah dicandak deui kaimanan terus diterapkeun ku Gusti di jiwa-jiwa abdi. Ulah dicandak deui kaislaman nu parantos dipaparinkeun ku Gusti ka abdi sadaya. Ya Allah, Gusti jagi, kanyah kadedeh Gusti ayah di hamba-hamba Gusti anu mujahadatun nafsi pikeun diri tetep jadi jelema anu muhsin. Ya abdi sadaya, ya Allah, tos belasan tahun umur abdi, bahkan kalangkungan 20 tahun, bahkan abdi sadaya caket keneh kana waktu maut daripada nu atus. Ya Allah, teu acan menahakan perjuangan abdi kagos sungguh-sungguh mayun ka dampal Gusti. Teu acan pernah nyanya abdi bergelut pikeun tetep musada ka dampal Gusti. Setiap sholat ala kadarna, ya Allah, setiap ibadah seaya-aya, kadang dibarengan ku malaweung jiwa jeung pikiran, kadang-kadang waktu na kadesek ku purung adu sanes. Ya Allah, hapunten abdi sadayana, ya Allah, anu tos ngabuborengkeun kana parentah Gusti, anu tos ngabaikeun kana parentah Gusti. Abdi nu teu pernah berjuang nya-nya berpihak ka dampal Gusti. Ya Allah, la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Tetepkeun iman abdi sadaya, ya Allah. Tetepkeun Islam abdi sadaya, ya Allah. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim. Paparin abdi rasa nalangsa, rasa power pamri canak iman kudampal Gusti. Ya Allah, seerti dosa kelepatan dilakukan ku abdi sadaya, sehingga abdi tepeduli deui karena iman diri, tepeduli deui karena keislaman ayana diri. Ya Allah, lungsurkeun maghfirah Gusti ka abdi sadaya, lungsurkeun maghfirah Gusti ka abdi sadayana, ya Allah. Mugi ayeuna abdi sasarengkeun bayung ka dampal Gusti. Teu aya nu paling penting di antara nu penting. Geuyingkeun jiwa abdi, ya Allah.
Elingan hati abdi ya Allah. Elingan pikiran abdi ya Allah. Supados gaduh hati, gaduh pikir tentang Gusti, tentang akhirat, tentang sakaratul maut. Ulasinlah bentah abdi turunkan hawa nafsu ya Allah. Ulah diantep abdi turunkan hawa nafsu ya Allah. Elingan abdi ulah diantep nuturkeun bersahabat jeung setan ya Allah. Ya Rabbana ya Karim. Ya Rabbana ya Rahim. Luksurkeun hidayah taufik Gusti ka abdi sadaya ya Allah. Dugi ka abdi teu belak-belak acan kana kayakinan diri. Tebelang salit-alit ajan karena keislaman diri. Tepeduli karena keyakinan diri ya Allah. Sasarengan bayun karena balus. Sok sanawas aranjin natur bahwas ya Allah. Sanawas tepeduli aranjin. Abdi juhul kel berkah ya Allah. Luksur kel magfirah Gusti ya Allah. Luksurkeun magfirah Gusti ka abdi sadaya. Tetepkeun hidayah taufik di abdi sadaya ya Allah. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim. Sasarengan bahyun kana balus. Teu aya nu paling penting kajabatos didugikeun kana balus. Berjasa ke abdi ya Allah, guru-guru abdi, lu paparin ilmu ke abdi, lu abdi ngartikan akoid, abdi apal tata cara ibadah, syariat ngelakukan anjeuna, tanpa anjeuna abdi bal bisa sholat ya Allah, tanpa anjeuna abdi bal bisa leres akoid. Saat abdi teu purun haus anjeunna tetep bapatahan kaur. Sanajan abdi beulet anjeunna tetep basihan papurukan ka abdi. Ya Allah. Sehatkeun guru-guru abdi sadaya. Panjangkeun yuswana ya Allah. Duka kadung abdi pun biang. Sudah dah ujaah ke abdi pun bapa, indung anu kalahirkeun bapa duga juga berjasa ke abdi sadaya ngalakukan ka Allah ya Allah ditip sehatkeun dohirna sehatkeun batinna gampilkeun segala kasulitanana pamitos dicalak kudapal Gusti tempat kenikmatan malan surga Gusti radhatul bidriyadil jannah. Ya Allah, tujuhunkeun tujukan kadusanes, iwal tujuhunkeun ujukan kadapal Gusti. Gusti yakin abdi gadang, Gusti yakin Gusti gali, pagdahu padgal Gusti, dibarengan kujaah deuh Gusti, ijabah doa bisadaya ya Allah. Rabbana Rabbana innana tawassalna ilaika bitilawati kalamikal karim wa bidhikri asmaikal adzim lituqarribana ilaika zulfa waftah lana futuhal arifin waj'alna minal muqarrabin اجعلنا من المقربين ربنا إننا توسلنا إليك بتلاوة كلامك الكريم
Anta ja'alana talabidina wa talabidatina wa zuriyatina minal ulama'il aminin imamil muttaqin as-salihin at-tayyibin lillahi wa rasuli. Allahumma arfa' darajatina wa tawil a'marana fi banatik wa ahsin akhlaqana wa ahsin akhlaqana wa ahsin akhlaqana wa siyarzaqana wa habib lana nas ajma'in wa taba'ani lana wa tabib bani adam. Rabbana innana tawassalna ilayka bitilawati kalamika al-karim an tu'izza din al-islam wal-muslimin wa tuzina al-kafirin wal-mushrikin wa nabbir a'na'ana a'naka a'na'ad-din bi'aqi rabbil alamin. Rabbana innaka ta'lamu sirrana وعلانيتنا فاقبل معذرتنا وتعلم أن حوائجنا فأتنا سؤالنا. وتعلم ما في أنفسنا فاغفر لنا فاغفر لنا فاغفر لنا ذنوبنا. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم تقبل منا عملنا وكرامتنا ودعانا وصلاتنا وصدقتنا ولن تضرب يا وجوهنا إنك على كل شيء قدير. اللهم نسألك القبول والمنفعة والجزاء والوسيلة وسيلة لقضاء هوائجنا وسيلة لتيسير أمورنا وسيلة لصلاح ذريتنا وسيلة لرفعة درجاتنا في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقض هوائجنا وحوائج الذين جاؤونا بالإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب